ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فقال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما نرسل بالآيات إلا تخويفا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الشمس والقمر آياتان من آيات الله Al-Hadits. Bapak, Ibu, Saudara sekalian, jika berkenaan dengan fenomena yang sedang kita alami sekarang, mungkin kita akan bisa melihat bagaimana sikap manusia. Yang pertama, ada sikap manusia yang sekarang diistilahkan terlalu rasional. Rasional teh sagala kumaha ceuk akal. Mereka menganggap gerhana bulan ini hanya sebatas fenomena alam. Dan ada sikap manusia yang mana dikatakan mereka itu dibimbing oleh syariat. Kita umat Islam berdasarkan syariat, kita dibimbing. Ini bukan masalah fenomena alam saja, tapi ada sesuatu yang harus kita telusuri, Bapak Ibu. Kenapa kita itu diperintahkan untuk mengagungkan Allah di fenomena alam yang mungkin jarang terjadi dalam setahunnya. Jadi Bapak Ibu, sekali lagi sikap kita itu tergantung kita. Kita mau memilih mana? Apakah hanya sebatas hamba yang rasional, ada fenomena alam teu guna naon ieu, tong loba kasieun, moal sudah moal kiamat, da cuma fenomena alam. Bahkan saya tadi lihat di internet, mari siapkan popcorn Pak Bu, karena gerhana kali ini akan terjadi lumayan lama, yaitu durasinya kurang lebih 3 jam. Ngajak nonton gerhana. Bagi kita sekali lagi ini bukan sekedar fenomena alam. Ketika syariat tadi memerintahkan kita semuanya untuk mengagungkan Allah, diawali dengan takbiran, sholat, dan nanti sedekah. Tadi saya bacakan yaitu surat Al-Isra ayat ke-59. Wa ma nursilu bil ayati illa takhwifan. Tidak kami itu mendatangkan, mengutus ayat-ayat atau tanda-tanda kami kecuali tujuannya adalah untuk menakut-nakuti. Pak Bu, justru urang mah kudu sieun. Dengan adanya gerhana bulan ini kita itu harus takut. Takut apa? Takut atas kekuasaan Allah. Giningannya salila ieu urang hirup Pak Bu, aya nu pernah naon ningali matahari atau napi bulan? Eta teh tanda kekuasaan sa Allah. Giningannya can pernah telat matahari terbit dina tempat terbitna, can pernah oge telat naon terbenam di tempat terbenamnya. Eta teh saha anu ngabijilkeun tuluy nyurupkeun panon poe teh Pak Bu? Tah ayeuna diajak urang teh kudu sieun ka saha, lain kanu gerhana bulana tapi anu kawasa ngajantenkeun ieu fenomena. Oleh karena itu Pak Bu, kalau orang dulu, bagusnya orang dulu zaman jahiliyah, mereka sudah takut. Takutnya mereka tapi tidak berdasar, teu asup akal.
Naon ketika terjadi gerhana matahari, mereka mengaitkan dengan kematian Ibrahim. Sieuna teh sieun ngan sieuna salah kaprah. Makanya kata Rasulullah, kejadian gerhana ini kan bertepatan pada zaman Rasulullah itu ketika salah satu anaknya yang bernama Ibrahim meninggal. Dikaitkanlah terjadinya gerhana ini dengan kematian Ibrahim. Maka kata Rasulullah, inna syamsa wal qamara la yaksifani li mauti ahadin wala li hayatihi. Bulan, matahari tidak akan terjadi gerhana dengan sebab kematian seseorang. Salah. Tapi semuanya adalah tanda-tanda kebesaran Allah. Maka yukhawwifullahu bihi ma ibadahu. Allah itu hendak menakut-nakuti manusia agar mereka itu kembali kepada Allah. Gitu. Giningannya gitu. Subhanallah Pak Bu. Eta matahari, bulan semuanya beredar pada tempatnya, tidak pernah aya anu keluar. Men keluar pasti tubrukan. Oleh karena itu, dalam menyikapi bagi orang muslim, karena ini adalah sebuah kekuasaan Allah, syariat memerintahkan fa idza raaitum dzalika fad'ullah, ngadoa sing seueur ngadoa ka Allah. Dina danget ayeuna teh wa kabbiru, agungkanlah Allah, takbiran, wasallu, salat gerhana, termasuk nanti ditutup dengan watasodaku, bersodakohlah. Bahkan Pak Bu, ini yang ingin saya sampaikan, sisi lain dari gerhana, di mana Rasulullah ketika khutbah gerhana menyampaikan khutbahnya, tak ieu tara kabahas. Rasulullah membahas dalam khutbah gerhananya, ya ummat Muhammadin, wahai umat Muhammad, wallahi ma min ahadin aghyaru minallah. Demi Allah, tidak ada seorang pun yang paling dicemburui oleh Allah kecuali yaitu orang yang mereka itu an yazniya abduhu au amatuhu. Seorang perempuan dan seorang laki-laki berzina. Punten Pak Bu, masalah zina ini dibahas ketika khutbah gerhana. Berarti Rasul itu sedang melakukan kritik terhadap sosial, di mana loba jelma ngalakukeun pagawean teu bener, sakitu keur aya samagahage teu eureun dinu pagawean teu benerna. Mata urang mah diparentahkeun deuheuskeun diri ka Allah, lah justru beuki hare-hare. Di sini Pak Bu, abi ngawalengna rada lila. Nah, hanya make jeung Rasul diteuleman gitunya. Make jeung nyampaikeun urusan zina dina pas khutbah gerhana. Nah, di sini saya catat beberapa catatan. Yang pertama, Pak Bu, jalma nu ngalakukeun zina teh sapertos fenomena gerhana. Sebagaimana yang disampaikan oleh Imam Ibnu Qayyim Zauziyah dalam kitabnya Rawdatul Muhibbin. Naon jalma nu keur ngalakukeun jinah teh, hatena tadina saacan jinah teh caang ku kaimanan, tapi nalika ngalakukeun jinah poek leungit kabeh imanna. Nah, sesuai jeung hadis Rasulullah, la yazni zani wa huwa mu'min. Moal aya jalma nu ngalakukeun zina aya boga iman. Kritik ieu ti Rasulullah. Jadi naon mohon kade gitu. Ini gerhana tidak jadi pemantik, tidak jadi peringatan. Orang-orang tetap saja dalam melakukan dosanya. Dosa zina sekali lagi bukan dosa sepele. Bahkan kalau kita sadar Pak Bu, catatan kedua saya, kenapa Rasulullah membahas masalah zina dalam urusan fenomena gerhana ini, punten Pak Bu, pan tadi seueur jalmi kapungkur mah sararieun aya gerhana teh, disertai dengan mitos. Ada orang yang apa ketika terjadi gerhana sagala ditagol.
Da pajarkeun gerhana teh eta teh naon? Fenomena di mana ada seorang raksasa menelan bulan, lamun gerhana bulan ditakolan segala rupa ngarah dilepaskeun deui. Aya nu percaya pami aya istri anu nuju ngandeg, ada seorang perempuan yang sedang hamil harus bersembunyi di bawah ranjang. Jalma kabungkur. Ayeuna jalma geus calalerdas. Oh kasihan ayeuna mah justru malahan tadi hayu cenah siapkeun naon popcorn urang nonton gerhana bersama. Karena gerhana sekarang durasinya panjang 3 jam katanya. Mata punten Pak Bu. Tah kitu ayeuna ge perbuatan zina itu banyak orang sudah menganggapnya biasa. Baheula mah hukumanana berat. Padahal hukum sosial dibuat oleh manusia. Nabi ayeuna mah hamputeun pisan dieu mah. Teu aya gitunya maksad kasasaha jalmi kiwari budakna jinah dugikeun ka ngandegna eta dikawinkeun. Bahkan sekarang zina itu sudah dianggap perbuatan biasa. Geus bae senada ayeuna geus kitu kalakuan budak teh dibiarkan. Mata punten Bapak Ibu sudah memastikan anak Bapak Ibu semuanya sudah ikut sholat gerhana. Kade bisi naon dilepaskeun pek teh bobogohan keur nonton gerhana. Kade eta teh. Ini isi khutbah Rasulullah. Dan Rasulullah sudah memprediksikan sebelumnya, Pak, Bu. Dalam sebuah hadis, walladzi nafsi biyadihi la tafna hadhil ummatu hatta yaquma rajulu ilal mar'ati fayabtarisuha fit thariq. Tidak akan pernah binasa umat ini sampai nanti terjadi ada seseorang tanpa malu lagi melakukan zina di depan umum. Yang paling tragis fayakunu khiyaruhum yauma idzin may yaqulu lau waraitaha wara'a hadzal haiti. Zaman numpang bener teh dina harita ieu teh ya zaman di mana naon jalma teh geus teu era deui di depan muka umum melakukan zina. Dan orang yang terbaik pada saat itu hanya menyuruh orang tersebut berpindah tempat. Cik senatong di muka umum teu dilarang pagaweanana dititah pindah. Naon cing cirining jalma nu ngalakukeun dosana geus teu boga kaera, jalma nu nyarekna geus teu kawani. Gitu. Tah eta teh kade eta teh sudah fenomena yang terjadi sekarang. Makanya Rasulullah menyampaikan urusan zina ini ketika gerhana. Nah, ada sigah gerhana we. Sudah banyak orang menganggap biasa sekarang perbuatan zina. Padahal Pak Bu, poin yang ketiga, Bapak Ibu terus nonton berita, katanya kalau terjadi gerhana bulan, maka air laut itu akan terjadi pasang surut lebih daripada hari-hari biasa. Cing-cirining gerhana teh aya efekna dina kahirupan. Nah, ada kalakuan zina ge sarua Pak Bu. Rasulullah aya 2 dosa moal diengkekeun. Harita keneh di dunia bakal dibalas. Naon? Kahiji dosa zina, nu kadua dosa kakolot. Urang ngalakukeun zina tong nyalahkeun Pak Bu, keturunan urang bakal lain nu ngalakukeun deui. Dibalas ku Allah di dunia keneh. Atau punten nya ieu mah kaleresan da nuju aya Pak Kades. Mohon Pak kitunya nya salah sawiosna panginten Pak Kades mah seueur pisan tanagina sebagai seorang pemegang otoritas gitu. Nah di sini harus lebih ditekankan lagi. Punten Pak Bu nya tong anggap biasa deui. Ku kekiwari mah naon sagala rupaning hal. Padahal Quran ngalarang wala taqrabuz zina tong ngadeuketan. Ngadeuketan teh naha tong dideuketan jinah teh gitu. Nah ada jinah mah moal aya nu nyakaliguskeun. Aya naon panto-pantona.
mata tong dideketan pantok-pantokna bisi teu karasa ka dituna tungtungna jina. Tak kade Pak Bu kitu nya tong diabur teuing. Gaduh murang kali kalebet tadi dengan kebijakan-kebijakan tertentu Pak Kades tiasa kayak membuat kebijakan di mana kita itu harus bisa memberantas. Karena apa Pak Bu? Lamun turun azab da moal disalametkeun orang solehna. Tuluy anu zalimna jalma anu ngalakukeun dosana hungkul diazab. Allah meninggalkan di surat Al-Anfal wattaqu fitnatal la tusibannal ladzina zalamu khassah. Takutlah kalian kepada azab di mana tidak akan Allah turunkan kepada orang-orang zalim di antara kalian saja. Jadi lamun di lembur urang geus loba marak perbuatan zina, Pak Bu eta teh mengundang azab. Jeung tong nyalahkeun Pak Bu lamun salembur anu diazabna. Nah, da moal dipilihan heula wayahna efek. Makanya tidak ada dalam Islam itu konsep amaluna amalukum. Tong sok ikut campur urusan naon urang mah urusan urang, urusan manehnya urusan hirup sorangan. Tah teu kitu dinu Islam. Kudu waninya. Tahu kituna Pak Ibu saderek sadaya. Ini sisi lain dari khutbah gerhana Rasulullah. Selain ini adalah sebuah kekuasaan, tanda kebesaran Allah di mana kita harus mengagungkannya. Kita pun diperintahkan untuk melihat situasi kondisi Pak Bu, jangan menutup mata. Loba keneh jalma anu tadi keur kajadian gerhana teh katutup keneh sama gahah hatena. Di dieu fungsi urang kudu bisa ngadakwahan dengan cukup diri urang tapi kudu bisa mawa lingkungan. Tah panginten sakitu Pak miwah Ibu saderek sadaya. Jadi masalah kekuasaan ini sering disampaikan. Sisi lain khutbah Rasulullah menyampaikan tentang urusan zina. Urusan zina tadi disampaikan poinnya kade jalma nu zina teta sama gaha hatena. Nu kadua, banyak orang sekarang sudah menganggap fenomena gerhana itu sebagai perbuatan yang atau fenomena yang biasa. Nah, ternyata sekarang pun perbuatan zina sama. Banyak orang yang menganggap biasa. Padahal ini mengundang azab. Maka disinilah peran kita semua Bapak miwah Ibu, beres sholat gerhana lain hungkul diri urang ngarasa soleh kudu dipikiran kumaha cara nyolehkeun lingkungan. Itu panginten nu tiasa didugikeun hapunten nu kasuhun tina sagala rupi kalepatan kahilapan. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Teu hilap saparantos ieu panginten aya anjuran kanggo sedekah sebagai kesempurnaan juga dari rangkaian ibadah salat gerhana. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.